bisa raja, bisa tuan, wanu nguasai manehna we. Anu maneh teu ningali bahwa harta maneh teh kabeh ge nu sayyid, kabeh ge nu malik. Ketika manehna mengupayakan hartanya, mengolah hartanya, dia tidak punya keinginan kecuali melaksanakan apa yang diinginkan oleh sayyid. Lamun mana nyaho bahwa sayyid yang nyimpen, disimpan maneh tapi jangan kahayang nggak kahayang saja. Lamun cek sayyid kudu dikeluarkan, keluarkan saja. Jadi nyimpan jeung ngaluarkeun teh tergantung kahayang saja. Jadi ngilu kana kahayang atau siga penjaga gudang jeung bos gudang. Jadi nyimpan barang di gudang jeung ngaluarkeun barang di gudang teh lain kahayang mana teh kahayang bos itu. Ketika mereka nyimpan kalawan amanah berarti tah si bos. Ketika ngaluarkeun ge kalawan ngalaksanakeun perintah berarti tah bos. Taeta lamun nyimpen ku eru malik li annahu ayat si Abdul Amsaka nyimpen li sayyid yang sayyidna la li nafsi gainya awakna kadzalika ahlul ma'rifah billah nya kitu kana ahli ma'rifah in badalu lamun sedekah itu lillahi jang Allah wa in amsaku lamun nyimpen itu palahu makanya Allah ya betaguna ngarep-ngarep makana barang pihina ta materi dohu ari kariduan Allah wala yuriduna tengarapkeun ieu ahlul marwah bibadlihim kalawan sedekahna wa imsakin jeung nyimpenna illa iya angin Allah fahum ari eta ahlul marifat eta khazanun menjaga gudang umana anu amanah wa abidun jeung hamba kubaro anu manulya wa ahrar jeung merdeka kuroma anu marulya qad harrahum geus ngamadekeun ka eta ahlul marwah sapa al-haq taala min rikil asar tina rikul asar tina kahambaanana makhluk. Ya. Si wali-wali teh gitu anu merdeka hatena ya. Merdeka hatena rikul asar. Asar itu punya kekuatan ngegenggam melihat bahwa asar itu aya kekuatan. Bahwa makhluk itu aya kekuatan. Kurang sieun takir, sieun dihina, seakan-akan makhluk itu bisa menghinakan, bisa memuliakan. Jadi sieun dihina, sieun terhormat, seakan-akan makhluk itu bisa mengangkat orang derajat, bisa merendahkan derajat. Itu namanya rikul asar. Kurang aya dina kahambaan makhluk. Perdekakeun urang, jadilah hamba Allah. Insya Allah jadi orang mulia orang. Jadi hamba Allah. Insya Allah jadi jalan mulia ya. Jangan jadi hamba. Makhluk itu dipastikan makhluk tidak ada kekuatan ya. Tapi asokmu apa pikir ya. Pikir yang benar ya. Pikir yang benar pasti merdeka orang. Jangan mau jadi hamba apapun kecuali jadi hamba Allah ya. Aku ulangi, jangan mau jadi hamba apapun kecuali jadi hamba Allah. Jadi hamba Allah pahum palam yamilu henteu condong ieu ahlul marilahi kana asar dihubin kelawan cinta wala akbalu jeung teu madep ieu ahlul alaiha kana asar diwudin kelawan cinta manahum nyegah ka ahli marifat min dalik saking ieu hum apa barang askana anu cicing pi apa mak pi kulubihim dina hatena ieu ahlul marifat bayana mak min hubillah tina cinta ka Allah kaudi senang ka Allah. Allah. Jadi orang senang ka Allah, senang ka makhluk teh dihalangan ku cinta dina hate ka Allah. Rek cinta ka makhluk teh cek hate teh tidak. Wa ma jeung barang intalaat anu minuhan bi ka eta ma opo surum hatena. Min udmati tina agungna Allah wa mazbihi tina agungna Allah. Walaisal mumsik jeung henteu anu nyimpen lilahkan Allah bidunil badil sahanakeun derajat jelma anu ngaluarkeun. Jadi anu nyimpen karena Allah tidak di bawah orang yang sedekah karena Allah. Sama-sama karena Allah. Posisinya nyimpen, posisinya sedekah sama saja, asal karena Allah. Asal alasannya Allah. Jadi rek sedekah ya bagus, ke sedekah ya bagus, asal alasannya Allah, bukan nafsu alasannya. Nyimpen boleh bagus. Jadi
lamun aya kaidah ya kita ya kaidah man lam yahsun fil badli lam yahsun fil imsak. Orang yang tidak bagus bersedekah saya mengeluarkan ya, maka nyimpan kayak tidak bagus. Balikan man lam yahsun fil imsak lam yahsun fil badli. Orang yang tidak bagus nyimpan tidak bagus dalam bersedekah. Jadi nyimpan itu penting. Ketika nyimpannya hak. Semana jang orang tua, misalnya jang fakir miskin, jang guru, misalnya, jang kebutuhan anu pokok sok anu daratan. Itu harus disimpan. Tuh orang di PAKB itu menang. Sesuai dengan kalau orang iman urang. Orang iman kelas geus teu bisa ningali. Kecuali karena bagirna Allah, perhatian Allah ke orang. Lain mungkin boleh saja. Orang boleh saja kan masih simpan saja dulu. Sebagian. Maka cek akan keluar itu 10%, naik 20%, naik 30%. Jangan langsung tes 20%, nggak bagus. 20%, 30%. Tong langsung sudah akan langsung kekumpul hampir 100%. Hampir besok menyimpan. Besok ya besok. Ya ini namanya seperti itu. Besok ya besok. Itu kan disesuaikan kekuatan. Namun orang langsung yakin orang bisa cari isukan kumaha beas. Isukan kumaha bahaya itu. 10%. Tapi sebenarnya wajib ya. Kita mah kaidah kiai minimal 10%, 10%, 2% setengah kali 4. Badan, harta, terus pangkat, terus nanti badan, harta, pangkat, amal, ya, pegawaian, sedekahan kabeh gitu. Ya kan? 2% kali 4. Jadi 10% ya. Jadi badana sedekahan, hartana sedekahan, pangkat orang sedekahan, pegawaian sedekahan. Jadi 10 eta wajib dia ini minimal. Jadi saklit-klitna tina 18 batang 1,8 batang. Saklit itu 2 batang keluarkeun ulah di udud kurang kabeh. 2 batang mah kudu dibikin ka batang. Gitu nya. Boga adi opat ya mah buru-buru bikin ya. 2 siki. Kawinkeun mah bunga nu baturan urang. Man itu lahu malun pal yatasaddaq bimali wa man lahu ukhtun pal yatasaddaq kita jang aib ke mereka jang dedeknya sedekah kadina bunga kan batur jang aduh Allah bisa indahnya teh niatna ngabungakeun baturannya aduh mantap ngaliknya kan itu bang eta ngawin-ngawin teh bunga kaubenya kurang teu bisa urang teh enak kawin deui nya sia teh ngawin-ngawin batur urang atuh nang kawin teh ngawinkeun teu pan pusing urang gitu ngawinkeun batur sapana ngawin-ngawinkeun gitu ih eta teh pagawean biasa tapi eta teh hasilna luar biasa gede tenaga teh janji Allah gitu man nakahalillah wa angkahalillah faqad istahaqqa wilayatullah jelema kawin kana Allah atau ngawinkeun kana Allah jadi wali Allah teh tuh tina jihad ngawinkeun geus jadi wali mah di wali ngawinkeun geus jadi wali mah komo cap-cap dina berehan dan dikir jihad ngawin banyak urang percaya dengan hadis percaya percaya Rasul bohong jadi ngawinkeun bae geus jadi bisa jangan teu hese-hese teuing teu meunang urang ngaku mah teu meunang ngan ngaku wali teu meunang tapi percaya ka Rasul hukumna sunat atau wajib percaya ka Rasul ngaku mah teu meunang jadi wali tapi urang kan wajib kumaha percaya ka Rasul bohong ngawinkeun kawin kana Allah atau ngawinkeun kana Allah jadi wali Allah eta geus emas yang ibadah masalah urang pede masalah mungkin Rasul bohong lain masalah orang pede lain masalah mungkin Rasul bohong orang kudu yakin ya Rasul ya ini seperti itu semua para wali itu nyariin saya karena saya tahu pede ya itu sama sekali tidak merasa lebih hebat kene wali di Yaman tidak
Wali sebat keneh wali anu ayeuna di hawal kena puluhan ribu tidak ya. Karena biasa-biasa ya. Aya wali di Malang anu hawal nanti dikunjungi ku puluhan ribu, ratusan ribu bahkan. Kumaha cek yai bahasana. Di manehna paturnya teu bisaeun. Ya nyebut kieu yai. Soalnya nyebut kieu bahwa teu sabaraha kawalian dibanding kawalian saya. Gitu. Pede yai teruskeun tah kemudian. Pede yai pede. Tapi yakin ka Gusti. Gue yakin karena anugerah Allah diberikan ke anjeunna, yakin biasa itu karena baca kitab, karena kitab itu ya biasa-biasa kamu sadar gitu, jadi untuk wow gitu biasa-biasa. Kitab apa yang enggak saya salahkan kecuali Ihya. Kalau sama Ihya saya takut sama yang Ghazali gitu, enggak gitu ya, itu benar-benar yakin ke Allah. Jadi lain masalah aja pede lain karena melihat pada Allah. Jadi yakinnya ke saha? Allah. Jadi memang seperti itu. Orang seperti itu. Lain masalah orang naon-naon. Wah mungkin Rasul bohong. Wah mungkin Rasul. Ya itu bunga aja. Jangan anu hayang jus kurang diberi kesempatan jus. Ya Allah. Ngawin teh gitu. Ayeuna haji teh. Coba keur mujambah lagi. Eta siga kumahanya berbujang. Dikawinkeun ku urang. Akang lamun teu inget kaidah ya. Lamun teu inget kaidah, lamun di bawah 25 tahun minimal ya. Itu lamun teu sieun budak sarang-sarang. Sabada kawina dikawinin kabeh ku akang. Hek yang mangga sok raos lah mangga kitu ka akang. Harus jus mangga. Lan sieun ekonomi lari ripuh. Lamun di bawah 25 tahun terancam. Sebab akan masalangan di atas 25 tahun. Itu kaidah ulah ngalewihan udah sadapeun guru ulah. Lah santi Malang ulah dihanapeun 35 tahun. Sam guruna 35 tahun kaluhur nikahna. Santi Malang mah 28 tahun can dijieun kawin. 30 tahun can dijieun kawin. Kan geus 25 tahun can dijieun kawin. Ai santi Pajana mah cenah datang 25 kaluhur. Bisa lah geus 25 kaluhur mah gitu. Santi Malang mah tadi bisa Santi Malang. Santi Sana Holil ekstrim deh di atas 40. Dengan alhamdulillah dengan ku Allah akang mah ka Malang aja kawin teh eta. Jadi yai geus mah nya diceraikeun mah nya. Jadi nya bae kawin. Ngan lamun di bawah 25 tahun tong coba-coba ngomong ka akang yang kawin. Kecuali ngabohong. Tapi terus 25 tahun gitu. Padahal kayak 24 tahun nggak bohong ya, yang buru-buru dicus-cus gitu. Ulah ngaku-ngaku kolot ya. Pas salat mangka diopal asya perkara ti aidin di lengan eta ibad kahia saya tak asya fi khaza inilah dina gudang Allah ning qabli antasila memeh nepi eta itu naon asya ilahin kaeta ibad ilman karenanya hok minhum ibad annallahu ta'ala sana alka eta yamlikuhum ngamilikeun Allah ka ibad wa yamliku jeung yamlikuhum ngamilik Allah ka ibad wa yamliku jeung ngamilik Allah ma ing barang malakahum ngamilikeun Allah ka ibad wa man lam yahsun fil imsak ieu wa man lam yahsun teu bagus man al imsak itu karena nyimpen atau man lam yuhsin macam lila karena lam yuhsin semua nggak bagus semua dalam yasin dan naon mau bagus man al badla karena sedekah lahu maring itu lahu nya maring dia kita mubadal. Jadi orang yang tidak pandai menyimpan dia tidak akan pandai non sedekah paham paslon juga salah. Iya penting ya, iya tuh ya, ya keur ngabukakeun pintu kasab ieu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah Rabbana tawakkalna 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Paslun utai ke bahasa lagi. Ya, munajat nadkuru nyebutkeun kami fihi dina ieu pasal teh. Itu munajatul haq ngobrol sama Allah subhanahu wa ta'ala li abdihi ke hambana. Jadi
ya ngomongkeun ngobrol ieu tina pintu kasar ya. Tina pintu kasar ala alsinati hawati fil haqaiq itu melalui bahasa hati hakikat. Ya Allah tuh ngobrol obrolan Allah. Ya Allah tuh senantiasa ngobrol ke hamba. Ya, di mana ngobrolnya tina hawati fil haqaiq. Ketika orang membaca hakikat maka akan terdengarlah pembicaraan Allah. Nah di atasnya iya bisa nitabir dina urusan natur wariki nasadisi. Cik Allahnya, cik Allah ya, ka urang. Ayuhal abdu he hamba alki asongkeun ku anjeun sam aka kana ceuli anjeun. Wa angta ari anjeun eta syahidun nyaksikeun. Ya tika maka datang ke anjeun minni ti kaula naon al majidu panambah nikmat-nikmat nu loba. Wa asgi jeung dengekeun ku anjeun. Wa asgi non cek bahasa tengklengkeun non ya ceuli deui gua asli di neng mah ragepkeun ya wa asli jeung ragepkeun di samping qalbi kalawan panguping hati anjeun fa ana ari kaula teh angka ti anjeun lastu henteu aya kaula dibaid kalawan jauh ayyuhal abdu hamba kuntu aya kaula lakajang anjeun bitadbiri kalawan ngatur kaula lakajang anjeun ning qabli angkatuna memeh aya anjeun li nafsika jeung awak anjeun fakun maka aya anjeun li nafsika ka awak anjeun di Allah takuna supaya aya ulah aya anjeun lahajang nafsu hambaku aku ini ada untukmu memeh kamu ada gitu. Maka itu kamu jangan ngurus awak kamu gitu. Jangan ngurus awak kamu jangan watawala itu jeung menguasai kaula di ayata kana ngajaga nafsu qabla duhurika memeh dohir anjeun wa anal an ari kaula ayeuna pirli ayati dina ngaraksa lahajang nafsu hambaku jangan kau urus badanmu jangan aku yang urus badanmu aku ayuhal abdu hai hambaku ana ari kaula almun farid dat anu nyerangan bil khalqi kalawan ngadama wa taswiri jeung ngabentukeun ngarupakeun wa ana ari kaula almun farid dat nyerangan bil hukmi kalawan netepkeun hukum wa tadbiri jeung ngatur lam tusyrikni maka ulah itu ulah ngabarengan anjeun ka kaula fi khalqi itu dina damelan kaula wa taswiri jeung dina ngabentukeun kaula pala tusyrikni maka lam tusyrikni lain ulah henteu lam tusyrikni teu ngabarengan anjeun ka kaula fi khalqi dina ngadamel kaula wa taswiri jeung ngarupakeun kaula pala tusyrikni maka ulah ngabarengan anjeun ka kaula fi hukmi dina tetapan kaula wa tadbiri jeung dina kaula nu nyieun tambah anjeun ngabarengan kaula atuh anjeun mah ngabarengan kaula dina hukum kaula ana ari kaula al mudabbir anu ngatur limulki kana kerajaan kaula walai sali jeung daya ka kaula pinna eta mulki apa dohirun anu ngabantuan wa ana anu ari kaula al munfarid menyerangan di hukum anu kaula pala ahtaju tebutuh kaula pinna eta hukmi ila wazir kana patih ayol aduh hamba man dat kana anu aya eta muan lakajang anjeun bitadbirihi kalawan tadbir ieu iman qoblal ijad memeh aya pala tunazihu maka ulah ngalawan anjeun ka eta man bil murad dina kahayang wa man dat awana ka nu ngabiasan ka anjeun husnan nadri kana bagusna ngatur minhu ti iman lakajang anjeun pala tuqabilhu ulah nyanghareup anjeun ka man bil inat salawan ngalawan ayuhal abdu hamba awad tuka ngabiasakeun kala ka anjeun husnan nadri kana bagusna ngurus minni ti kaula lakajang anjeun pakun budaya anjeun ala iskoti tadbir kana ngabuang ngatur mingkati anjeun mahi sarta aturan kaula ayyuhal abdu hai hamba asyakan ba'da wujud tajrubah asyakan haragu anjeun ba'da wujud tajrubah sanggeus ayana kabiasaan wahiratan jeung bingung ba'da wujudil bayan sanggeus ayana penjelasan wa dolalan jeung aya nasasar ba'da wuduhil huda sanggeus pertela pituduh am layuhiluka
ana henteu ngalihkeun ala ilmika kana ilmu anjeun bi anau kana Allah itunya la mudabbiro teu aya nu ngatur laka ka anjeun goiru santi kalau sapa goiru santi kaula amma yujan dibuka nah henteu ngajauhkeun ka anjeun anu minal munajaah tina ngalawan ka kaula minal munajaah tina ngalawan lika kaula apa ma barang sabako geus dihela min wujudi khairi tina bagusna kaula ayuhal abdu he hamba ungguh pilih ku anjeun nisbata wujudika kana nisbat wujud anjeun min akwani tina itu kerajaan kaula tina makhluk-makhluk kaula taron ngali anjeun annaka sanes anjeun teh mutalasin hancur pilpani tina anu ruksa pamadon luka kumaha sangka anjeun bima kawan lain sabipani anu teh urang bae dibandingkeun langit jeung bumi laut urang teh salah eueuh urang lamun ke lautan siga eueuh urang luhur gunung siga eueuh saking kuleuting-kuleuting ka urang eta urang di hareupeun anu ruksa gunung ruksa laut ruksa lain kat urang hareupeun Allah nu ruksa wa qad salam tageus nyerahkeun anjeun di kaula kiami kana ngadegna kaula bi mamlakati kana kerajaan kaula wa ang tadi anjeun teh min mamlakati tina kerajaan kaula falatu naji maka ulah ngalawan anjeun tububiyati kana pakuan kaula wala tudodib jeung ulah ngalawan anjeun bitadbirika kalan tadbir anjeun mah kalan tadbir kaula wujuda ilahiyati kana ayana kapan kaula ayol abdu hai hamba amma yakfikan hati cukup ka anjeun anni sana kaula teh akfi ka nyugueun kaula ka anjeun amma yujibu sukunaka naha ham teu netepkeun kana antangna anjeun ila sawabiki awaidi kana tiheulana di ilaya ka kaula apa sawabiku awaidi tiheulana kabiasaan kaula nikmat kaula pika di anjeun ayuhal abdu he hamba mata ahwajtuka ilaik mata ahwajtuka ilaha ngabutuhkeun kaula ka anjeun ilaika ka anjeun hatta tahtalu pikeun ka itu nyen cara anjeun itu alaika ka anjeun wa mata wakaltu kapan ngawakilkeun kaula saeun diberkah min mamlakati tina kerajaan kaula ligori keluar kaula hatta ukila tepikeun ka ngawakilkeun kaula dalika akan tamamlaka ilaika ka anjeun ayuhal abdu he hamba itu amma yaktika na teu nyukupkeun ka anjeun anni sanya kaula eta akti ka nyukupkeun ka anjeun hambaku iraha saya ngawakilkeun kerajaan saya bikin ka saya ngawakilkeun eta kerajaan saya ka anjeun hambaku nah teu nyukup kaula ka anjeun ayuhal abdu he hamba a'dadtu nyiapkeun kaula laka anjeun judi kana kabageran kaula ning qabli an udhiraka memeh kaula ngadohirkeun ka anjeun liwujudi kana wujud kaula li judi ya liwujudi kana wujud kaula ayal abdu a'dadtu laka judi ning qabli an udhiraka liwujudi hambaku kaula mempersiapkeun ka anjeun kana kabageran kaula memeh kaula ngadohirkeun ka anjeun kana wujud kaula ingat ya ieu teh wujud lain wujud urang wujud nu boga urang wa dohartu jeung ngadoharkeun kaula bi kudrati ulah kaula bi kulli syai'in dina sakabeh perkara pakai payung kinu ka kumaha imkan ka anjeun apa juhudi itu juhudi ngalawan ka kaula sudah mempersiapkan kebaikan kaula ka anjeun memeh anjeun didohirkeun na wujud kaula la ilaha illallah wahdahu la ilaha illa maujuda hadal wujudullah urang didohirkeun na wujud Allah ayyuhal abdu hamba mata khoba iraha rugi man jalma kuntu anu aya kaula lahu eta man mudabbiron ngatur Allah mama takhadzala iraha hina man jalma kuntu anu aya lahu kaula
Kata jalma muntasir nulungan. Siapa yang rugi yang aku tolong? Siapa yang rugi yang aku urus? Ayol abdu, hei hamba, litus gilaka, latus giluka. Ayuhal abu hamba, latus giluka atau litus giluka supaya nyibukeun ka anjeun naon khidmati opo khidmati ngalayan ka kaula antala bikismati tina neangan bagian ti kaula waliyam naaka jeung supaya nyidah ka anjeun opo husnuzan bagus sangka bika kaula an ittihami rububiyati tina anjeun ragu nyangka salah nyangka goreng kana ka pangeran kaula. Hambaku sibuk we maneh khidmah kaula teu kudu sibuk neangan bagian anjeun ti kaula. Hambaku sibuk wae maneh kitunya hambaku itu husnudon wae maneh ka saya gitu. Tiket ulah naon husnudon maneh ka saya kudu nyegah tina nyangka goreng ka saya. Jadi heulakeun husnudon ka saya. Urang akan ngobrolnya bahwa orang kudu boga tekad ka Allah proposal lebih senang keneh beuheung pisah tina awak daripada pisah husnudon tina hate. Akan menang bolak-balik ngomong lebih senang urang ka Allah dipisahkeun beuheung tina awak daripada dipisahkeun husnudon tina hate. Ulah ya. Allah sakitu bageurna sakitu sagala rupana urang teu suudon ka Allah ulah sampai. Jangan sampai berani suudon. Jangan sampai mau suudon. Sudah bagus sangka rekum apa itu husnudon lah. Husnudon ka Allah. Ya, sugat orang rekum apa ya lah. Husnudon ka Allah ulah tidak bahaya kan nitip-nitipnya. Allah sakitu bageurna, Allah sakitu. Rekum apa aya posisi urang ulah lepas sana husnudon ya. Ulah lepas sana husnudon. Akan nitip-nitip harananya ulah tikeun ka urang aya suudon ka Allah. Bener-bener ulah saya sama ka Allah. Ayolah hamba layang bagi teu pantes ayuh tahama disangka goreng sapa musinun datu saya wala ayu najaa jeung dilawan sapa muktadir datu gagah wala ayu doda dilawan sapa kaharun datu maksa wala ayu aang tu tarodo gitu wala ang tak tarido jeung teu ngalawan anjeun ala hukmi hakim kana hukum adat anu maha bijaksana wala ayu ala jeung teu diasongkeun opo hamun kabingung malatip sakadat anu berehan anu mahal kasih sayang ayuhal abdu hei hamba laqad faza geus bagja bin naji kalawan sukses man sapa wong kharaja anu keluar man anu irodah tina kahayang ma'i sarta kayang kaula geus paja walaqad dalla geus nuduhkeun ala yasril amri kana mudahna urusan man jelma ihtala anu minahkeun man alaya ka kaula. Allah nu susah itu orang yang memikul urusannya sendiri. Nu mudah itu ada orang yang menyerahkan urusannya ke Allah. Kang bolak-balik ngomong orang boga biasa karung 20 kilo dipanggul ke orang kira-kira berat apa berat tapi orang boga biasa 55 ton 6 ton taikeun ke orang karena puso berat tuh orang sana berat tuh gancang mana lempangna gancang puso aman mana puso leuwih aman leuwih kuat urang kekeh yang mikul yang urusan teh ku urang bahaya hayang kekeh teh ku urang dipikul hutang teh yang dibayar teh ku urang masa teh diselesaikan teh ku urang saya kan harus bertanggung jawab itu jawab boloho teh kekeh maksakeun dipanggul ku saya 50 ton 5 ton dipanggul ku saya kira-kira beres apa semplak tak tahu semplak tak ya alhamdulillah potong ini tak ini tak-takan
apa namanya ini? Pundak. Ya, potong pundak nanti daripada beres manggulnya. Manggulnya benernya, mikulnya gitu. Ya, saru ada manggul kulit panggul ya. Kulit panggul bujurnya. Panggul bujur bahasa Indonesia. Panggul teh mikul ya, kulit pikul. Nah itu. Walaqad do paro geus meunang berhasil dikanjil dina kalawan Allah. Kalawan itu gudang kebeunghar. Sopaman wong sodako anu itu bener ieu mantil pakoh kalawan pakir ilaya ka kaula. Allah. Walaqad istaujaba geus netepkeun man an-nasra kana pitulung mitala sapa abdun. Walaqad istaujaba netep geus ngawajibkeun an-nasra. Ing pitulung misalkan opo abdun sapa abdun hamba ida taharroka di mana gerak taharroka bergerak isi abdun bi kawan kaula. Walaqad istamaka geus nganingkeun ka anjeun bi aqwal asbab kalawan sebab pang kuat-kuatna. Sebab sopaman wong istam saka anu tetek anu nyekel anu tetek anu no istam saka anu nyekel isiman bisa babi kalawan bisa numuntang nyekel kalawan bisa kasab kaula. Ini kaula ala itu netepkeun kaula ala nafsi kaula an ujaji supaya ngabalas kaula ahla tadbir ka ahli ngatur diwujudi takdir kalawan wujudna kotor wan ahdi wa uhdima jeung nyata ngahancurkeun kaula maing barang sayyadu muatan ieu si ahli tadbir wa ahalla wa uhilla jeung ngangudar kaula kana barang aqadu anu nalian eta ahli tadbir wa ukilahum jeung masrahkeun kaula ka ahlu ilahin kitu ka eta ahlu wa uhilahum jeung minahkeun kaula kitu ka ahli tadbir alaihim ka ahli tadbir. Jadi ukilahum ilahim uhilahum alaihim. Jadi dihesekeun sok aku maneh urus kesarangan kumaneh mamnuina halna dicegah kabeh min ruhir ridho min rauhir ridho saking nikmatna ridho wa naimit tafid jeung nikmatna pasrah walau fahimu lawan paham eta ahlu anni tikaula laktana uyak tinggalap cukup ditadbiri kalawan tadbir kaula lahum jang eta ahlu ang tadbirhim tebutuh kana ngatur na maranehna yang musim yang awak manehna wabili ayat tinggalap cukup kalawan teraksaan kaula lahum jang ieu ahlu anri ayatin tina raksaan. Jadi ieu munajat ieu teh anu kapenat anu katingali dina ieu masalah ku alim robbani Sayyid Iqbal asakan dari Syekh Iqbal asakan dari tah ieu munajat anu dibahas di awal yang ke akhir. Jadi sami carana anjeunna itu dina ngarang kitab itu disimpulkeun langsung jeung Allah dina munajat persis seperti hikam. Jadi hikam itu lamun hayang apal hikam maka baca heula dina munajat pin kaberes. Nah itulah hikam. Sami ge mun hayang ngacatan we ieu gitu. Kan karasan itu nya kunaon mah ngaitan teh ieu heula namanya ujung. Ieu heula namanya di akhir. Itu rahasia na tanda ieu gitu. Tapi ieu anu jadi wali itu nyari ya sanes kena ucap ulama sanes wali itu nyari langsung nyaksikan ke mata batinna. Dan inilah yang disaksikan oleh mata batin saya. Jadi anu di kuping karisan Allah kana manahna. Fa idza kunta lamun aya anjeun wa idza kuntu amri ayatihim tina ngalaksana ieu jalma ieu kana eta tadbir kana eta angkus fa idza kuntu lamun aya kaula asluku ngambah kaula bihim kalawan ahlu tadbir kalawan ahlu itu kalawan ahlu paham walau pahim sabila ridho kana jalan ridho wa un hiju jeung ngajalankeun kaula bihim kalawan ieu ahli paham manhaj ahli huda kana jalan ahli pituduh wa as'a migawe kaula bihim lan ahli huda fi tariqin bayda dina jalan anu putih wa ja'alu jeung ngadekeun kaula inayati kana peron kaula bihim ka ahli ridho wa kiatan ngajaga lahum ka ahli ridho mingkul lima saking perkara
yakhofuna sarieun eta ahli ridho itu kana eta mah wajalibatun itu wajalibatan jadi akan wakiatan wajalibatan menarik lahum ahli ridho jami'a makna saya barang yarjuna ngarep-ngarep ahli ridho imma wazalika aliyata kabeh teh alai aqla yasirun gampang ayuhal abu hamba nuridu kaulah ngarapkeun ningkati anjeun an nuridana ngarapkeun anjeun ka kami wala nuridu lan teu ngarapkeun kami mana satat ka kami wa nahtar wala turidu nya wala nuri ya nuridu ningka alla turidana an turidana nuridu kamu hayang ningkati anjeun ang turida kami hayang anjeun hayang saya wala turidu jeung teu hayang anjeun mana sarta kami nuridu minta an nurid ang turidana saya pengen kamu itu pengen saya pengen kamu itu kamu pengen saya tapi kamu tidak pengen saya wanah taru milih kami laka jeung anjeun ang tahtarona kamu milih saya tapi walatah taru kamu tidak milih mana sarta saya pengen kamu itu memengenkan saya mau kamu itu mau sama saya tapi kamu nggak mau saya mau kamu itu milih saya tapi kamu nggak milih saya gitu. Wa nardo aku ridho laka jam kamu antur diana kamu ridho kepada aku wala nardo tidak ridho wala nardo terido kami lakanya antur antardo ridho ajen siapa ayol abu hambaku in kodeta itu lamun nyumpuran kau laka ka anjeun pali irodati maka karena kahayang kaula duhuro padli kana dohirna padol kaula alika ka anjeun wa in qadaitu alaika lamun netepkeun kaula kana madarat ka anjeun pali anni mangka kaula uridu ngarepkeun kaula an urida ngadatangkeun kaula fi qadai dina itu kodok kaula asrara luti kana rahasia kasih sayang kaula geleng anjeun Allahumma kamalatoka bi automatika eta isyarat dina karepotan teh mengandung rahasia dina karepotan teh mengandung ketika orang dipasihan nikmat ku Allah rek hayang ngadohirkeun anugerahna jika dikurang dipasihan repot ku Allah hayang ngadohirkeun lutfuna ka urang asal lutfu kawin ta eta hiburan urangnya urang tah ya lamun teu kawin kawinkeun ayeuna kawin mah geus jeung aya aya rusak ya lamun kawin deui aduh kudu loba handipas ieu tah loba handipas kawin deui mah jang saya ngawinkeun lah kayak malam Jumat mulai petasan jamnya mulai petasan resep jadi iya kamu buka rahasianya ya buka rahasia lamun urang hayang bunga ya, hayang merasakan nikmat lah ya, kawin teu kudu kawin bunga bae ku batur kawin dukung batur kawin gitu. Seperti orang hayang merasakan nikmatna ngagolkeun bola teu kudu jadi pemain bola cukup surat wah bener jadi orang bisa merasakan teu kudu orang jadi ajat sudrajat Romidarius teu kudu cukup orang di pendukung mau Bandung pokoknya jadi tekudu orang jadi kawin tekudu orang senang banget gitu. Ketika orang menyenangi yang terjadi apapun itu saja orang ngabukakan kerajaan orang ya rahasia mau dibukakan ke akangnya tapi akangnya encan anyar ilmuna ya jadi banyak ya tadi tapi udah kagok loh mungkin kagok ya kerajaan batin seperti kerajaan zahir persis
kabayang teh Majapahit baheula Sriwijaya ngalegaan naona kerajaan tah batin ge sarua. Kerajaan batin itu dilegaan kunaon segagan kejangkeun ku leungitna saya jeung ku leungitna dia. Jadi kasenang urang dipindahkeun ku kasenang batur. Tah kerajaan batur ngalegaan. Jadi urang senang ku senang batur. Jadi batur kawin urang eueuhana lain. Batur eueuhan maneh. Itu keur panganten lain kitu maksudna. Jadi batur bunga panganten, urang bunga ku bunga manehna kitu. Urang eueuhan maneh itu sia teh keur panganten. Lain kitu maksudna. Urang senang dengan senang. Siapapun yang dapat nikmat, urang senang dengan nikmat itu. Maka itu saja urang ngalegaan kerajaan batin. Jadi lamun Majapahit mah dilegaan Sunda mana. Jadi siapapun ya, menemukan rahasia ini dia jadi raja. Geus kapuran akan tong niat ya. Maksud akan teh dikembangkan, dibikin ku akan. Jadi anak buah akan gitu. Jadi kerajaan lega tapi aplikasinya kan lumayan ya. Hindu dia akan aplena hidondena itu seperti itu ya. Orang supaya ngargaan kerajaan bicara dilepaskan sayahna ganti sayahna ku dia ya dilepaskan ganti ku ya mun aya nu kawin misal itu angdudun kawin itu angdudun kawin lamun ya tong kang ngaceng dia mah karek ngalamun ya. Kang Ipah yang merasakan akan ngaran langsung angdudun beres. Jadi dia adalah aku. Itu langsung kerajaan yang dimilikinya pindah ke orang sak. Sebab dina ruhani daya batas. Kang lagi dina ruhani daya kecuali saya eta ngaran saya. Ketika ngaran saya dibuang maka dia adalah saya. Ketika batasan-batasan dibuang ada dia adalah yakin ada yakin. Ini naruhani itu ada batas. Ya. Jadi jangan mau orang punya kerajaan yang kecil. Ya. Sebut saya teh anu ieu, tungtungna ieu itu terlalu kecil. Tapi mana yang begas disebut saya teh semua yang pernah diciptakan Allah itu saya. Saya kelegaan. Dia sebenarnya rahasia sebenarnya. Ini rahasia, tapi bonusnya. Bonus silahkan dipakai. Itu kerahasiaannya itu. Jadi ketika kurangnya saya asli, yang saya itu. Tapi tong dibeda-beda ke batur. YouTube-keun komo. Saya bakal hancur ya. Hancur lamun jelema nyaho ieu kabeh hancur. Mana yang mau mohon itu hancur kan? Hancur. Mana malingnya? Sabtu ayat maling di ayat. Kabeh ge. Wali-wali gitu. Paham tak? Entong kabeh paham. Ayo teu paham sawareh. Entong paham kabeh. Ayo paham. Itu fakta. Silakan dinikmati. Jadi ketika batur, kawin ya. Ketika batur, sama kawin. Saya. Itu kan langsung baik. Tuang ngalamun saat ini mah karek dikira-kira gue langsung ngaceng kemudian cara menikmati memperluas kerajaan sama saja dengan Majapahit, Sriwijaya sama batinnya seperti itu. Jadi batas-batas kerajaan itu adalah saya, dia, itu batas kerajaan. Ketika dia bisa menghilangkan batas-batas itu, maka dia akan punya kerajaan batin yang tak terhingga. Seluas dia memperlebar batasan itu. Hati. Jadi luaskan batasan itu. Jadi kata-kata saya itu jangan terlalu keras gitu. Saya ini mah gitu. Paham ya?
Paham ya? Mudah-mudahan ilmu ini bermanfaat. Luas lah. Jadi bunga ku bunga batur, ya? Bunga repot ku repot batur. Itu pakaian para wali. Jadi wah itu batur bunga, batur repot. Itu para wali seperti itu. Karena batasan sayangnya hilang gitu. Apa sih kok ayuhal abdu ini nanya, no? Tuang lah. Tuang terus sekian ya. Ayuhal abdu wallahu a'lam.